atarhibu utawi ku ancaman minaliwat saking homosek, minaliwat saking migawe pagawean kaum Nabi Lut. Bahasa Sunda mangadubur wa ityanil bahaim lan jinah jeung sasatoan, wa ityanil marati jeung bersetubuh ka pamajikan piduburiha dina liang duburna. Qala sallallahu alaihi wasallam, coba dilogateula qala ngucap Nabi sallallahu alaihi wasallam, la'ana ngalaknat sapa Allah sab'atan ing 7 golongan manusia min khalqi saking makhluk Allah min fawqi sab'i samawati di atas langit ke-7. Allah ngalaknat di atas langit ke-7 ka 7 golongan jelema, ngalaknat lagi di langit ke-7 diumumkan ke seluruh malaikat. Oi malaikatku, 7 golongan manusia dilaknat ku aing. Ngomong lagi 3 kali kanjeng Nabi teh. Dilaknat gitu. Bakating ku ieu teh ulah. Tah ngaji mah kudu tegas bejakeun. Lamun waktuna leuleus ngomong teh kieu, waktuna keras ngomong jeung ulah campur heureuy. Lamun waktuna tegas tong campur heureuy, da ieu mah lain masalah humor jeung guyon, masalah tegas seperti nyaritakeun neraka seuri nyalahan. Nyaritakeun neraka mah ngahuleng sieun. Allah ngalaknat sab'atan 7 golongan jelema min khalqi ti makhluk Allah min fawqi sab'i samawati tina saluhureun 7 lapis langit Allah. Waraddada tah kupingkeun di logat kitabna dina targhibat tarhibalah halaman 108. Waraddada jeung ngabulak balik Allah laknat ing laknat ala wahidin ka hiji jelema minhum 7 salasan ngalaknat teh dibulak balik 3 kali. Laknat aing cek Allah teh aing ngalaknat gitu 3 kali di saurangna teh. Wala ana jeung ngalaknat Allah kullu wahidin ing saban-saban hiji jelema minhum 7 laknatan ing laknat tuk tapi nyukupi eta laknat ing yasi kul wahidin dina hiji laknat nangge geus cukup komo 3 kali ngalaknat. Kahiji mal'unun man amila amala qaumil Lut, dilaknat sapa man jelema amila migawe man amala qaumil Lut kalawan pagawean kaum Nabi Lut nyaeta lalaki bogoh ka lalaki. Thailand ayeuna geus sah ceuk presiden Thailand silakan kawin lalaki jeung lalaki awe jeung awe sudah disahkan, sudah diizinkan, sudah dibolehkan di negara Thailand. Alhamdulillah min dzalik. Ngadengen lagi asa era parada aya lalaki kawin jeung laki dihegeun ku pemerintah. Tuh, kade di Indonesia kudu siap-siap protes, siap-siap nolak we lamun aya teh mah. Naon sababna da ngabahayakeun kanu bener. Maksudna ngabahayakeun kanu bener teh di Lombok teh bapak ibu tukang nalar Quran hunggul. Abdi kamari ka guru abdi di Madinah anu masandan di guru abdi urang Lombok hunggul. Nu katalar Quran katalar hadis teh Lombok sehingga gubernur ge tuan guru Bajang katalar Quran. Tapi ketika aya LGBT di Jawa Barat ngirimkeun ka ditu langsung isukna datang tsunami. Anu harita ku Allah dibere bencana teh di Lombok gara-gara aya LGBT teh nyata homosek teh lalaki bogoh ka lalaki hegwing perkumpulanna teh ngayakeun rapat di hiji tempat. Mun bahasa urang mah reuni, mun bahasa urang mah lah urang ngayakeun riungan tukang LGBT tukang homosek unggul lalaki bogoh ka lalaki tak aya grupna. Ayo urang kumpul tah begitu aya perkumpulan ti penting tah isuk-isuk siang langsung walau diadab di Lombok. Awas hati-hati. Kalau protes ku urang lamun pemerintah rek ngijinkeun LGBT rek naon teh rek mun bahasa urang malah
nek mempersilahkan nek mere peluang gitu. Nek ngahegeun karena LGBT protes eta urang mah. Sieun ku Allah. Pan dilaknatna ge di atas langit ketujuh. Lalaki bogoh ka lalaki pagawean kaum Nabi Lut teh. Nu kadua masih kena 3 kalinya. Mal'unun man amila amala qaumi Lut. Mal'unun man amila amala qaumi Lut. Mal'unun man amila amala qaumi Lut. Dilaknat jelema anu migawe pagawean kaum Nabi Lut. Nyata awewe bogoh ka awewe teh. Lalaki bogoh ka lalaki. Sami. Mungkin can anggeus. Kadua mal'unun man dabaha ligorillah. Dilaknat jelema anu mencit lain karena Allah, karena sesajen, karena dedemit, karena hiang-hiang, karena dayang-dayang, karena genderuwo, karena siluman, karena dewa-dewi. Ieu mencit doma neme beres ngabangun jembatan, mencit doma huluna dikubur. Kanggo anu ngageugeus di ieu tempat manganyangakeun lain karena Allah eta. Karena dedemit dilaknat ku Allah tah. Tuh. Jadi ulah embung dibahas teh ieu mah, embung dibahas teh majarkeun teh cenah carewen. Ieu mah cenah lain sesajen ka dewa-dewi mah nek nyuguhan rinyuh cenah daripada nyuguhan rinyuh mah mending ka aingkeun we. Dahulu domba teh lumayan. Nya di ieu mah di sop apan sur dagingna ieu mah nyebutna nyuguhan rinyuh cenah. Astagfirullahaladzim dikelah deui wae. Kade ulah mereka dawam kudu narima kana hukum. Tak dilaknat jelema nu mencit binatang lain kana Allah. Nu katilu man mal'unun dilaknat sapa man wong ata teh jima ata teh bersetubuh man saean ing sawijuji minal bahaim. Saking raja kaya teh kebo sapi. Doma muning dilaknat jelema jinah jeung doma jeung muning jeung sapi jeung anjing. Loba orang-orang barat awewe jinah jeung anjing loba. Tuh. Orang kafir awewe ngingu anjing, jinah jeung anjing loba. Tak ieu mah lalaki jinah jeung binatang dilaknat ku Allah. Katilunya kaopat mal'unun man aqwa walidayhi dilaknat sapa wong aqwa nganyeri man walidayhi ing inung bapane si man. Nu kaopat dilaknat jelema nu nganyeri inung bapa. Kade ieu inung bapa syukur ayeuna teh aya anu ngagebug inung aya nu nubles inung aya malah aya anu ngabanjur inung ku air keras sagala. Nepikeun sama ta eta teh kunyangtakna ge nganyeri ngaranna teh geus dosa gede komo nyiksa komo maehan. Gara-gara naon? Gara-gara teu saroleh, gara-gara teu sieun ku Allah, gara-gara teu masantren. Ada nu masantren ge can pugu bener. Heueuh nu masantren can pugu bener atuh komo nu teu masantren mah. Jadi ulah disangkut pautkeun jeung kesucian ulah. Sugan anu masantren teh ngarasa suci, ngarasa agung ngasam lain ieu mah tetep nu masantren ge cilaka keneh. Tukang salat, tukang ngaji ge tetep cilaka keneh mun ceuk Allah cilaka mah. Ieu mah menelusuri jalan. Hayang ka Bandung atuh jalanna ka belah Tongo. Mun hayang ka Jakarta ka belah kulon. Itu ti jalan raya teh mun hayang ka Jakarta ka ditu tuh. Ka tol Ciganea. Mun hayang ka Bandung ka dieu ka luhur. Ka Padalarang. Pan jalan ai mah hayang ka Bandung kalah ka Jakarta ka Karawang itu moal nepi. Hayang ka surga kalah jalan ka neraka. Ari bahasa ihdinas siratal mustaqim tuduhkeun ya Allah jalan anu lempeng ai ngomong kitu wae, ai ngadoa kitu wae. Tapi aya pengajian teu nyamperkeun, salat berjamaah teu nyamperkeun. Tuh kagorengan didatangan, kaalusan henteu didatangan atuh eta mah moal ka jalan anu lempeng. Ta ieu jelema anu nganyeri indung bapa, jelema anu menyakiti orang tua, ta ieu dilaknat sabari hiji.
Ji opat. Nu kalima mal'unun man jama' baina imra'atin wa ibnatiha. Nu kalima dilaknat sopuman wong jamaah ngumpulkeun si man baina imra'atin antara awewe wa ibnatiha jeung anakna imro'ah. Dilaknat jelema nu kawin jeung indungna jeung anakna. Anak tere nya. Ngumpulkeun awewe maksudna ngumpul apa teh kawin ka ieu awewe jeung ka anakna atawana kawin ka indungna jinah jeung anakna atawa kawin ka anakna jinah ka indungna itu dilaknat jelema nu ngumpulkeun antara dua wanita antara awewe jeung anak awewena jeung putrina aya nu nyandung ka indung jeung ka anak aya anu nikah ka indungna jinah jeung putrina aya nu nikah ka putrina jinah jeung indungna ieu teh dilaknat anu kitu atawa jelema nu kawin ka adi lanceuk adina dikawin lanceuk teh dikawin ta anu teh hideung mah wali nikahna patnya we eta teh minantu dikawinkeun jeung anak ngan nyeri ka anakna nu kagenep ta ieu malunun dilaknat sopeman wong goyah ro ngarobah man hududal ardi ing batas tanah dilaknat jelema nu ngeser-ngeser wadas. Ampun namanya cirian mah tak cirian ku ieu ku besi atau ku batunya ku besi atau ku batu supaya ulah dieserkeun ku batu mun dieserkeun ge tah digali-gali tah ieu batasna tah tuh gali-gali ayo sia urang mah teu nyaho pokona meulina ge di dieu. Ye, ieu teh menang nerapkeun can lila. Ayeuna mah ka desa we, atuh ka desa aya suratna sabaraha meter. Pasti diukur teh nya we eta palebah beusi pan aya cirina tah ku ameh kuat atau ku botol dikubur. Botol si taneuh digali, botol kajerokeun tadi tongengkeun gitu botolna. Tah saeur ku taneuh cirian we. Kayak mun aya itu ieu tah ieu batas teh ieu di jero masang botol ti dieu ko itu mun ku botol bisi peupeus atau ku ieu paralon make adukan ameh teu kurinyo baheula mah ku batunya zaman kampung urang batu dikubur gitu tah cirina aya batu di jero ieu digali tah anu ngarobah batas tanah dilaknat ku Allah ti 7 lapis langit ngaran kagenepnya nu katujuh mal'unun manidda'a ila ghairi mawali mal'unun dilaknat jelema anu ngaku bapa kalian bapana lamun diwisuda anak pejabat diwisuda naik jadi sarjana ari bapa asli mah tukang kuli ngoren tukang kuli macu dan geus dibikeun ti baheula ti keur orok tetep we binna teh kudu ka bapa asli anu malarat ya teu meunang ngaku bapa si anu bin anu bapa pejabat teh ulah kudu ka bapa asli we aing ngaku ka bapa asli gitu gengsi dah tukang kuli ngolet kuli macul ieu mah anak pejabat tetep dilaknat tetep budak tuh dilaknat komo teu ngaku ka indung teu ngaku ka bapa mah sepugu eta teh anakna itu indungna ieu anakna itu bapana teu ngaku tuh dilaknat aja bahaya lamun aya anak teu ngaku ka indung bapa lain ngambek lain nyarekan lain ieu mah kieu we keur diwisuda anak pulung kudu ka bapa asli bina padahal ieu mah lain ngambek lain nyarekan teu nyahoeun indung bapana ge henteu upamana ieu geus berhasil gelarna sarjana upamana si anu bin anu teh ka bapa pulung teh ka pejabat teh tah bapa asli teh mah teu nyahoeun teu nyaho keur diwisuda kitu tetep doraka da Allah nyahoeun komun mun nyahoeun mah bapa aslina aya di dinya dihadirkeun kal hayo bin anu ka bapa anu pejabat teh komo atuh komo ngontrol mah sia malin bapa aing sia malin aing dilaknat jelema. Terakhir bapa ngucap Nabi sallallahu alaihi wasallam mal'unun man ata imro'atan fi duburiha
malunun dilaknat sapa man wong ata jima si man bersetuh man imro'atan ka pamajikan lain ka batur ka pamajikan. Hai ka batur mah komo ieu mah dilaknat salaki bersetubuh imro'atan ka pamajikan manehna piduburiha dina duburna. Ari ka batur mah jenah ngaranna geus puguh. Ieu mah ka pamajikan sorangan ge ulah. Tah lamun salaki menta jalan belakang eta maksiat tong dibere. Tuh, tong dibere ieu mah saruana di ngalayanan. Tuh jadi nulungan doraka teh kayaknya. Tah ieu wajib dijelaskeun eta. Soalna jeung suami istri mah jiga teu dosa. Jiga teu dosa, sugan teh jeung batur, jinah jeung batur. Padahal mah jeung pamajikan sorangan ge lewat jalan belakang teh lewat liang dubur teh. Tah jelas malunun dilaknat sapa man wong ata teh nekani teh ata teh jima bersetubuh si man imro'atan ka awewe piduburiha dina duburna nya ari jinah jeung batur nya komo atuh eta teu meunang. Tuh pan tadi nyaritakeun pikulima tolabahu wajib ka pamajikan taat ka salakina dina tiap perkara nu dipenta ku manehna dina masalah awakna anu teu maksiat.